Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat ruhani urang jadi tenang. Di mana ayana ketenangan inqiyad nurut ka Gusti Allah. Cak Allah teh aing maneuleuh sia teh lainna naonna neuleuh nurutna doang sakitu keur tunduhna salat eta nu ku aing dideuleuh. Aing mah lainna naonna urusan khusus jeung teu khusus teh mah urusan sia teh mah kajeun teh mah. Da hese meureun sia teh nya. Usul urusanna pabeuleut di pabrik teh di kantor teh di sawah teh home industri teh dan lain sebagainya. Tak ieu mah aing mah nurut dah nya sia nurutna ka aing eta sakitu keur pinuh ku lem leungeun sia ngadenge suara azan masyaallah cak Allah teh cak Allah sia ku nurut-nurutna kokobok mandi tak eta aing neuleuh etana doang teh eta tetak kos kituna tadi mah beuh sakitu keur sibukna di pasar tapi ngadenge suara azan pan sia terus bae lumpat ngajauhan masjid. Ya Allah ya Rabbi tak aing greget tak aja teh eta tah tapi haju sia eureun lah loba mah loba bae mun diteruskeun moal beres ieu maka jeung kumaha ge bener ai kauntungan mah ngan aing rugi di hareupeun Allah tunda heula bila perlu gantian heula jeung pamajikan ja butuh ku dunia atawa jeung anak abah mah ka masjid heula tah aing neuleuh kituna tah kasia tah resep ayo husuna mah eueuh sabasa kali. Jadi masjid ya sholat Allahu Akbar ingat bae timbangan budak beres lah henteu teh sih. Dan aing geus nurut da doang cak Allah. Padahal teh ruhani urang jembar eta. Ruhani teh ku sakitu teh jembar. Masyaallah aya nurut inqiyad tah Allah teh deuleuh inqiyad da doang. Deuleuh inqiyad da nurut teh eta kajembaran ruhani. Mantap ulah suuzon ka jelema anu salat ulah suuzon. Salat teh husu dak teh husu pokona asalnya nadaek salat eta teh penghuni surga bae geus. Ya kitu teh lantaran nurut jan eta nurutna doang. Ya Allah ya Rabbi bayangkeun bae coba keur nimbang teh kadenge suara azan geus neuleuh deui nya teh kaburu aya berjamaah mah geus jam 1 jam 2. Mun diteruskeun bae moal beres ya. Ditinggalkeun endek teu berat kumata ninggalkeun etana cak Allah sia. Perang berarti sia eta jeung timbangan. Orang keur ngojek tertutut menang sewa deh wong azan maghrib Allahu akbar neuleuh jamnya nang aduh maghrib sewa mojeuna loba jaga bulak balik deui deuh batur geus di masjidnya dan can salat keneh bae cek nya teh aing moal eureun ieu lamun nuturkeun sewa bae mah bodoh tah malah sewa tinggal sewa lah aing dekat heula kokobok heula ngala wudu Allahu Akbar cak Allah aing neuleuh nurutna sia ka kana taruhani urang jembar ku sakitu bae ngojek masih kene salat masyaallah pada teh hebat jasa panu jorenya mah nya ngojek nya meunang nini nya teu salah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi ieu teh kudu diingat eta teh pamere Allah. Lantaran lain henteu bisa salat ku sebab henteu bisa henteu boga duit. Diajakan salat sia atuh salat itu ke masjid moal ka salat aing mah. Kunang kitu mikiran hayang boga poswan. Ambo jadi salalecan boga poswan mah moal pokona moal salat bae. Barang geus gopoe sia salat bari mah boga aing mau keto nang di matung redit. Aya jelema teu bisaeun salat lamun teu boga duit aya. Kuyangeun bangunanna di imah teh ngelentuk bae diajak ngaji gembong boro-boro ngaji aing. Kurang gitu tuh boga duit. Jadi nyana mah bisa na ngaji boga duit, bisa na salat boga duit mun teu boga bae tilok salat. Eta aya tah hamba Allah nu kos kitu tah. Di dieu ge loba sana. Lu acak sanajan eta nikmat leutik, tapi paedahna jang gede tah horeng. Tak wayana sakitu Allah kan nikmat nu leutik ge sok ingetkeun ku bae. Da maneh teh pan dibere mata, dibere ceuli. Ingat karena nikmat berarti ingat kanu merena. Ingat karena nikmat mah ingat kanu merena. Beuh ieu mata luar biasa ngeunaheun amat aing beuntak setengah dunia kadeuleu. Ingat urang nang di saha ieu mata nang di Allah. Ingat sing hade nikmat mata sanajan leutik tapi ingat kanu merena. Awas
ceuli ge sarua bae kitu keneh ieu aing kuari mah boga kendaraan boga imah boga perusahaan jagening turunan aing mah ti dituna eueuh turunan ningrat jeung sugih tapi kersaning Gusti aing kuari mah boga laluasa ieu ingat kana nikmat pamerena tah eta teh inget kanu merena inget kanu merena lain masya Allahan lain alhamdulillah bari teu salat lain kos kitu eta pan sok loba ngomong kos kitu alhamdulillah jasa cenah kuari-kuari mah kamari mah ararese jasa meuli susu ge wararese cek cenah tapi kuari mah alhamdulillah kendaraan ti sapeda datang ka mobil aya imah atuh alhamdulillah serba geus pokona mah geus alhamdulillah geus pokona mah tapi giliran azan reup hees tol sama eta teh lain alhamdulillah bebeneran kos kitu mah kamu kelas bohong sama nipu sama alhamdulillah nipu nah kos kitu kita mun aya jelema nu sugih ngomong alhamdulillah tapi teu salat teu ngaji penipu kelas kakap katanya inget kana nikmat mah alhamdulillah kemudian inget kanu merena tuh kitu ngantek aya hiji waliullah ibadah 60 tahun di duniana eueuh bae per detik anu henteu inget ka Gusti Allah eueuh 60 tahun nyada ibadah datang ka pindah imahna tinu rame kanu sepi pindah kanu sepi jasa sanggeus pindah kanu sepi jasa pindah ka leuweung geus sasaha bae nganjing Allah doang ku hayang ikhlas sanggeus di jero leuweung dak dumadakan deui gunung ta ieu gunung teh turun tuh sanggeus runtuh blek limpah ka daerah tempatnya na salat teh katutupan jadi geus teu kadeuleuk ku sasaha tapi di jerona ngaguha jadi nya di leuweung nya katutupan ku batu-batu jadi guha beuki teu kadeulean ku sasaha wah caknya dan nikmat ke ibadah 60 tahun teu pernah sadetik poho ka Gusti Allah salat deui nya puasa bae nya wiridan bae kasimpulanna mah nyana paeh bae sanggeus samaot cek Gusti Allah wahai malaikat hamba aing mah eta mah langsung ka sorgakeun bae lantaran geus bagus jasa begitu deuk dikasorgakeun mama punten ieu mah langsung sak ka sorga bae teu kudu ditimbang-timbang deui cek cenah teu bisa tetep kudu ditimbang bae lantaran kula mah ka sorga teh hayang mungku rahmat Allah ku pagawean kula si imah geus tinggal ka sorga doang pan meureun nu mantak ibadah ge hayang ka sorga iya hayang ka sorga mah ngan hayang nyaho sakumaha eta kahebatan ibadah kula mah hayang nyaho kahebatan ibadah kula lantaran 60 tahun sadetik ge anu teu dipake ibadah ka Gusti maka kula mah hayang ditimbang hayang nyaho bae coba bedakeun ka Gusti Allah aduh cek malaikat ieu sombong amat sih ya ge nu sok sombong mah pelimbah kan ieu mah kiai sombong nah cak Allah teh timbang atuh coba malaikat nya yang ditimbang timbang asuh nya geus asa aing di hadiranku sakitu triliunan manusia asa aing begitu ditimbang malaikat timbangna ulah jeung nanaon jeung nikmat mata bae nu leutik jeung nikmat mata bae coba salil 60 tahun ditimbang jeung mata teh amalnya anu 60 tahun ditimbang jeung nikmat mata nu leutik eta jorena luar biasa nanaonan cek malaikat geus kieu kumaha neraka atuh cek Allah ka nerakakeun cek cenah kieu heula kok jadi neraka ieu jelema surah kabeh nu tadi nu asa aing teh ibadah panghebat-hebatna 60 tahun teu aya sadetik poho ka Gusti Allah nah ieu begitu jarak keukeul hayang ditimbang kuduna mah geus nikmat jasa pareta teu ditimbang ge sorga alhamdulillah ngan nya mah hayang ngabuktikeun begitu ditimbang encan jeung ceuli encan jeung irung encan jeung bibir encan jeung naon-naon kakarak jeung nikmat mata doang ge jeung nikmat mata geus elek eta ibadah atuh komo meureun urang bojong mah nu ibadahna api lain bae boro-boro 60 tahun teu inget bae ka Allah nya mah keur salat ge teu inget ka Allah inget ka sendal bae apa atuh komo jeung eta beureunan masyaallah gitu nanaonan da akhirna ya keputusan malaikat
iya mah bapak kudu kana neraka lantaran boro-boro jeung nanaon dibandingkeun jeung nikmat mata ge ieu masih kene eleh jasa. Mohon maaf gitu ka Gusti Allah. Ai kudu dikanarakakeun waktu bau mainnya aja gitu. Coba atuh geus kieu kumaha? Laporan deui ka Allah neraka. Tetep ka neraka bae. Nya kokosedan mung jeung ieu nambung ka neraka mung. Mung ka neraka kula mah ieu kajen teh geus dua Allah bae. Amal abdi ulah dianggap tapi abdi mah menta gedena hampura Gusti bae. Amal abdi teh mah naon-naon teu aya sabakatul acan. Abdi mah hayang pangampura Gusti bae ceurik datang ka kokoseran. Eta mah cak malaikat sabodo teh mah urusan Bapa jeung Allah kula mung laporan ka ditu. Aduh, jeung panglapor ge, panglapor ge. Sanggeus kokosehan terus janana ceurik maratan lagi luar biasa. Kakarak cak Allah ulah coba-coba ngitung-ngitung nikmati aing. Hajudek dibandingkeun jeung amal ari sia eta bisana wudu teh make naon? Make mata. Mun mata sia teu beuntak dek wudu ka mana? Encan sia eta salat boga tanaga ti sapan ti aing. Aing nu ngajadikeun sia sahapan aing. Sia mun ditanya ti eueuh ka aya nang sa? Nang Gusti. Eta bisa leumpang nang sa? Nang Gusti. Bisa sujud ka aing nang sa? Nang Gusti. Bisa inget bae ka aing per detik nang sa? Nang Gusti. Wari kula dek dibanding-banding atuh jeung nikmati aing. Gusti. Ampura. Ampura ieu mah geus maaf na deui. Ya guys, cak Allah teh geus kasorgakeun ngan panghandap-handapna. Bongan ayak sombongan seetik. Ya anda pengen nama bila perlu lah diasupkan ke jero di luar bae. Kajeun cak di luar daripada ka neraka. Mendingan di palataran sorga. Kayak datang ke palataran ngintip-ngintip. Akhirnya dikasorgakeun oge. Teh urang ieu bisa ngaji ke ulah asanang urang. Ulah asanang urang ieu teh. Masya Allah lamun teh digerakkeun ku Gusti Allah. Ieu teh moal bisa datang ka dieu. Jasa najan gararaga ge kumis mulintang bae teu puasa mah henteu bae. Nang saha eta? Nang Allah, Masya Allah karim. Teu ngajamin gagah teh kudu puasa teu ngajamin. Teu ngajamin boga duit boga kendaraan ngaji teu ngajamin. Berarti menang Allah hakikatna mah tah. Lamun urang geus datang ka dinya eta nu jadi ganjaranna. Mun asak aing bae teu jadi ganjaran. Mantak datang ka imana sia teu ngajinya. Cerai hirup mah kan teu menang ganjaran. Teu menang ganjaran cerai hirup mah wae dagang-dagang, wae ngaji-ngaji. Pan eta sombong ngaranna cak Allah beu asa nang sia burung-burung nang aing. Teu menang ganjaran. Mantak ajeuna maka ditu nu teu menang ganjaran teu ngomong kitu. Ya kuat sia bae, sia aing. Kabelah itu nama, atuh sia teu ngaji aing teu ngaji. Tungtung nama saruanga. Daya kakarak nikmat nuletik inget karena nikmat Allah nuletik awas lain berarti maca alhamdulillah laksanakeun coba tina pemberian nikmat inget kan numerena aing teh dibere nikmat ku Gusti Allah batur mah teu sakieu diberena aing inget ka Gusti Allah berarti nuturkeun parentahanna ngajauhan larangan nah can sakumaha tamah. Tapi lu dijelaskan di awal kuru nikmat Allah. Eling baraneh kabeh kana nikmat Allah. Sakumaha tadi nikmat duniawi. Nu hubunganana jeung awak, ngeunah dahar, ngeunah nginum, ngeunah sare, ngeunah jima. Tapi eta mah eueuh nanaonan. Kadua nikmat ruhani. Wudu ruhani urang jadi bangga, jadi senang, jadi tentrem. Salat ruhani urang jadi tenang. Di mana ayana ketenangan in kiad nurut ka Gusti Allah. Sak Allah teh aing maneuleus sia teh lain naonna neuleun nurutna doang sakitu keur tunduhna salat eta nu ku aing di dieu. Aing mah lain naonna urusan khusus jeung teu khusus teh mah urusan sia teh mah kajeun teh mah. Da hese meureun sia teh nya. Khusus urusanna pabelit di pabrik teh di kantor teh di sawah teh home industri teh dan lain sebagainya. Tak ieu mah aing mah nurut da nya sia nurutna ka aing eta sakitu keur binuh ku lem leungeun sia ngadenge sora azan masyaallah cak Allah sia ku nurut-nurutna kokobok mandi tak eta aing neuleuh etana doang ta eta tatak da pas kituna tadi mah beuh sakitu keur sibukna di pasar tapi ngadenge sora azan pan sia terus bae lumpat ngajauhan masjid. Ya
Allah ya Rabbi. Tak aing greget tak aja teh eta tah. Tapi haju sia eureun lah loba bae mun diteruskeun moal beres ieu maka jeung kuku mah ge bener ai kauntungan mah ngan aing rugi di hareupeun Allah tunda heula bila perlu gantian heula jeung pamajikan ja butuh ku dunia atawa jeung anak abah mah deuk ka masjid heula tah aing neuleuh kituna tah kasia tah resep ayo husuna mah eueuh sabasa kali jadi masjid ge salat Allahu Akbar inget bae timbangan budak beres lah henteu teh sih dan aing geus nurut da doang cak Allah. Padahal teh ruhani urang Jembar eta. Ruhani teh pusak kitu teh Jembar. Masya Allah aya nurut inqiyat Allah teh deuleu inqiyat da doang. Deuleu inqiyat da nurut teh eta kajembaran ruhani. Mantap ulah suuzon ka jelema anu salat, ulah suuzon. Salat teh deuk husu deuk teh husu pokona asalnya daek salat eta teh penghuni surga bae geus. Ya kitu teh lantaran nurut jare eta nurut. Nurut na doang. Ya Allah ya Rabbi. Bayangkeun bae coba. Keur nimbang teh kadang suara azan geus neuleuh deui nya teh kaburu aya berjamaah mah geus jam 1 jam 2 mun diteruskeun bae moal beres ya ditinggalkeun endek teu berat kumaha ninggalkeun etana cak Allah sia perang berarti sia eta jeung timbangan eta urang keur ngojek tertutut menang sewa deui wong azan maghrib Allahu akbar neuleuh deui jamnya aduh maghrib sewa mojeuna loba jasa bulak balik deh deuh batur bara di masjidnya dan can salat keneh bae cek nya teh aing moal eureun ieu lamun nuturkeun sewa bae mah bodoh tah malah aing sewa tinggal sewa lah aing dikacai heula kokobok heula ngala wudu Allahu akbar cak Allah aing neuleuh nurutna sia ka ternyata ruhani urang Jembar ku sakitu bae ngojek masih keneh salat masya Allah pada teh hebat jasa panu jorenya mah nya ngojek nya meunang nini nya teu salah Tesahat, bau dapat tadi geus bau hasem. Atuh tapi nya nama nyelpah bae. Aduh, cek ieu aing ngojek kos kieu jasa ieu. Nya meunang nini, nya saparapat deui ka imahna betus. Nya teu salat, geus sama pahara jasa teh rugina deui. Coba urang yang ngojek nya meunang si mbak urang Lampung susuna notot teh apaan. Meunang deui. Tah, cek ya teh ieu kos kieu bae mah aing mending salat heula. Salat heula pan eta untung 12. Atuh teh tak kitu tah cak Allah aing neuleuh sia nurutna doang aing resep jasa ka sia eta ieu keur carita ruhani urang pan bungah jasa ta ruhani ta eta teh nu kamari caritakeun nah cak Allah wazkuru nikmatallah eling anjeun ka nikmat Allah eling ka nikmat Allah eling ka nu mere nikmat yakni Allah subhanahu wa ta'ala keun nikmat nuletik di dieu ditafsiran ku Imam Jalalain adalah bil Islam nikmat nu panggede-gedena adalah nikmat Islam emang nikmatna gede jasa iman Islam beuneu teu gede kumaha atuh lantaran nu nganterkeun urang ka surga Allah adalah Islam anu kuarina lamun teu iman teu Islam teh urang kajenting ku kumaha ge teu bisa ka surga harta anu sakitu lobana jabatan anu sakitu disandang luar biasana kedudukan jeung kemewahan anu pohara urang teu iman teu Islam moal bisa nganterkeun urang ka surga leutik jasa taman iman tapi ketika urang iman ka Gusti Allah nurut ka Gusti Allah maaf masya Allah iman Islam urang bisa nganterkeun urang ka surga Allah lain leutik-leutik nikmat nu mantak miftahul jannah la ilaha illallah Allah, tak urang kabeh geus boga kuncina atuh tinggal paeh doang. Trek asup asal bener bae ngetrekeunana. Aduh, baru dikotrek-kotrek teu daek. Cak malaikat kula teh teu daek nyaho cenah ieu. Gecekeun, dikencengkeun ge teu daek muka cenah ieu lawang surga. Coba atuh deuleu, cak malaikat barang di deuleu uhun tua. Cek malaikat deui mah salatan ngan iman doang. Atuh mal bisa muka ieu mah. Aju bisa muka aku mah cokot ge di neraka jahanam aya. Je, pada gitu amat. Ai kuncina mah geus boga miftahul jannah la ilaha illallah. Tak ieu iman jeung Islam bisa nganterkeun urang ka surga. Nikmat anu hakiki lain leutik-leutik nikmat. Nu matak wazkuru nikmatal ingat maneh kana nikmat Allah nu poan gede-gedena Islam lain leutik-leutik nikmat
Ieu urang ku ari geus alhamdulillah geuna. Alhamdulillah geus hese nyaritakeun syukuran ka Gusti Allah lantaran urang mah hirup di lingkungan indung bapa urang jeung daerah urang anu memang geus diciptakeun iman ka Gusti Allah, Islam ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu pernah ngarasakeun kesulitan. Gede neuleuh bapa urang sok salat, neuleuh emak urang sok salat, neuleuh kiai urang di lembur urang sok salat ka masjid, neuleuh ustad urang sok salat, neuleuh tetangga urang sok salat, neuleuh indung salat, neuleuh tetangga salat, neuleuh kiai salat, neuleuh ustad salat, sanajan nyanana teu salat neuleuh doa. Tapi kan imannya nah, aing neuleuh bae. Tapi ai iman mah iman ngan neuleuh doang. Sakitu geus alhamdulillahirabbil alamin. Wayah buludan dihareup, wayah subuh tinggalin. Atau emang gitu pegawainya di lembur mah. Tak eta teh nikmat boga iman, boga is. Tapi si gade rumat. Wal quru inget anjeun kana nikmat Allah nu panggedena yakni iman jeung Islam. Hartina inget kanu merekna dalamun lain pamere Allah mamual iman urang ge ka Allah. Mun teu dibere ku Gusti Allah da moal Islam, buktina nu boga baby band, nu boga pabrik, nu boga hotel, nu boga jabatan di luhur, geuning ai ku Allah teu dibere iman mah kafir bae, nu jadi Kristen, nu jadi Katolik, nu jadi Konghucu naudzubillah min zalik. Urang mah sakieu geus alhamdulillahirabbil alamin. Ta eta syukuran lain semet sakitu cak Allah inget kana nikmat aing nu gede ieu na Islam. Ingat ka aing nu merena, ingat ka aing tuturkeun parentah aing, jauhan larangan aing. Geus teu kudu ngomong-ngomong alhamdulillah, tapi formalitas doang. Asal urang ka masjid berarti keur inget kana nikmat Allah. Urang munggah haji berarti keur inget kana nikmat Allah. Urang keur ngaji kuari berarti keur inget kana nikmat Allah. Asal urang ngalaksanakeun parentah, ngajauhan larangan, eta berarti keur merealisasikan inget urang ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wazkuru ni'matallah wa mitsaqahu alladzi wasaqakum bih. Wazkuru areling maraneh kabeh mitsaqahu kana janji Allah tegas sama anjeun geus jararang di ka Gusti Allah melalui Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janji setia beat pertama Aqabatil Ula tahun 11, beat kedua Aqabatis Tsaniyah tahun 13, beat terakhir adalah Baiatur Ridwan Hudaybiyah. Lamun urang geus ka Mekah kuari diajak ka Hudaybiyah, nganaon kuari mah aya masjid caian hese jasa bina-bina da urang Arab. Tapi urang nyaho oh ieu Hudaybiyah teh. Di dinya teh aya beat setia waktu harita teh umat-umat muslimin beat ka Kangjeng Nabi. Sami'na wa ata'na. Abdi nuru abdi nguping ka ucapan Gusti, harita ngajak ka Gusti Allah, harita ngajak ka Rasulullah, ajakanana supaya iman jeung Islam. Sami'na kami ngadenge wa ata'na kami nurut kabeh ge ieu sahabat harita beat ka Kangjeng Nabi. Beat sumpah setia bakal siap asup Islam, asup iman jeung Islam. Setelah iman jeung Islam siap ngalaksanakeun perintah-perintah Allah, sumpah demi Allah siap kami sami'na wa ata'na. Sumpah pertama Aqabatil Ula, sumpah kedua Aqabatis Tsaniyah tahun 13, sumpah katilu Baiatur Ridwan. Nah ieu geus ngomong tateh kami sami'na wa ata'na. Kami iman, kami Islam, ngadenge jeung bakal ngalaksanakeun. Eta teh sumpah melalui Kanjeng Rasul, padahal mah eta teh sumpah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maneh inget kana sumpah dihareupeun Kanjeng Rasulullah, sami'na wa ata'na. Sumpah tentang iman jeung Islam. Tinggal setelah maneh inget karena sumpah eta berarti inget kana nyieun sumpah Gusti Allah. Anak itu laksanakeun perintah Allah, jauhan larangan Allah. Ti harita terus ka dieu urang ge ilu ka bawa sumpah. Urang ge sarua bae. Anu diwakili ku para sahabat harita sami'na wa ata'na.
Urang ge sarua bae setelah iman teh kuari seakan-akan urang teh ka Gusti Allah sami'na wa ata'na. Abdi nguping Gusti informasi instruksi. Abdi bakal nurut kana sakabeh informasi jeung instruksi Gusti. Nu wajib abdi bade dilaksanakeun nu sunah kitu keneh mun abdi aya kakuatan anu dilarang ku Gusti bakal dijauhan ku abdi. Ta eta ge sami bae baheula para sahabat anu langsung sami'na wa ata'na kuari urang ge ilu sami'na wa ata'. Kita kudu beat langsung sasalaman jeung guru teu kudu. Teu kudu anu sok aya di Cirebon mah kudu beat sagala rupa, aya deui di Jawa Tengah kudu beat sagala rupa. Teu kudu main beatan kuari mah. Cara di zaman Golkar di beat. Awasnya teu beunang kudu tanda tangan nya. Heuh geus beat, sok sumpah. Jakang jeung lagi baheula di handapeun tangkal kayu Baiatur Ridwan, kuari ge di handapeun beringin. Orang sumpah. Kiai Golkar garoblok tah. Kan beat kos gitu, beat sumpah setia demi kemajuan bangsa, negara dan umat. Saya siap sami'na wa ata'na Golkar. Antolol eta kos gitu eta. Di zaman Soeharto aya kos kikituan segala rupa. Teu kudu sangkilan kuari di agama ge uluh beat-beatan nu aya beat mah aya ga di thariqah ge lamun deuk suluk kakarak ai kakarak tabaruk teh kudu beat lantaran bisa dilaksanakeun bisa henteu tapi lamun deuk suluk kakarak beat di maha guru lantaran aya doktrin engke ieu kudu dilaksanakeun ieu ulah inget ka guru awas urang inget ka guru na guru ingat ka guru na guru ingat ka guru na guru na guru ingat ka guru na guru na guru ingat ka guru na guru na terus datang ka Sayyidina Ali ingat ka Sayyidina Ali atau ingat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingat ka Kangjeng Nabi atau ingat ka Gusti Allah engke nama leungit eta kos kitu mantak aya muraqabah wa bi Ahmadin wa bi Ahmada urang kuari mah muraqabah ka Kangjeng Nabi Ahmad urang kuari mah muraqabah ka Kangjeng Nabi Muhammad engke muraqabah ka Baitullah engke muraqabah ka malaikat. Iya teh urang ngamuraqabahan, ngingetkeun lain ka Allah tapi inget ka Kangjeng Nabi. Jadi inget ka Kangjeng Nabi be, teh guru urang. Kalau dina tarekat mah kitu inget ka guru. Guru mamun salat sunah teh kitu. Guru mamun poe Senin teh puasa. Guru mah hajuna ngridit. Itu tuh organ man muridna tah. Mantak menang salah jadi guru masih hade, guru panutan mah. Dataran dituturkeun, itu gerbong, di satu kangeun ada taloba nu nuturkeun. Oi, guru urang geus ngridit, yo orang berjamaah. Ngridit tuh. Batak ge lain kitu, guru teh kudu hati-hati. Dina thariqah tapi mah. Geus inget ka guru, inget ka guru na guru, inget ka guru na guru terus inget ka belah dituna ka Kangjeng Nabi. Di borokobahan kurang Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah sareuna tara di kasur. Berarti aing isin amat mun sare di kasur ngaleuwihan Kangjeng Nabi tuh inget ka Kangjeng Nabi teh kos kitu lain inget ka cau Ambon ai Rajaban ai muludan inget ka Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi mah mun peuting teh salat tahajudna datang ka barare ai aing ge bareuh mangalain urut salah urut main bola ibarat nama aku urang inget ka Kangjeng Nabi teh muraqabah ka Kangjeng Nabi gitu. Asal deuk berpuasa buka Kangjeng Nabi mah bukana dengan saukur 3 jadi ingat ke Kangjeng Nabi teh terus ka diri urang nyeresep ketika orang salat Kangjeng Nabi mah salatna khusyuk jasa atuh aing ge endek niru-niru Kangjeng Nabi we Allah engke ge aya ku Allah tah dibere urang inget ka Kangjeng Nabi teh dibere ke sidar Kangjeng Nabi dak dumadakan kos kitu mah khusus mah pan teu bisa diusahakeun engke ku Gusti Allah bae dibere tah karasa ngeunaheun amat ieu salat ti mana datangna eta teh geus hese jaritakeunna ti mana datangna ti mana mimitida geus ulah ku kumaha asal muraqabahan bae guru urang engke ge aya geura ge urang inget ka guru urang nu ahli ibadah inget ku urang ditapakuran bari diuk guru urang mah zikir bae guru urang mah maca Quran bae guru urang mah ngaji bae guru urang mah lamun salat teh qobliyahna ba'diyahna inget bae ka dieu nya bahita urang ka imah guru urang nyanakeun nonton TV bae eta teh beres tak kos kitu teh beres hiji mangsa ka imah guru keur ngukuran eta bae naon kadang-kadang atan orang jadi calo beres. Coba lamun guruna kok gitu ditapakuran.
Sabulan, 2 bulan, 3 bulan kege aya ner kan ieu aya hararampang kitu mana urusan Allah. Tah eta teh faed nu kos kitu ngaran eta ayana kos kitu teh lain di fikih ayana teh di thariqah mun thariqah mah kudu kos kitu nu mantak ku Muhammadiyah mah murtad sia ngingetkeun ka guru. Ulah teu meunang di Muhammadiyah mah ngan nyana teu nyahoeun carana. Mantak kudu diangkat jadi wali Muhammadiyah mah sakitu na bae. Tapi di ahli sunnah wal jamaah memang kos kitu praktek teh. Nah, ujung-ujungnya ka Kangjeng Nabi langsung murokobahan Kangjeng. Asal urang dek jam 1 udang Kangjeng Nabi mah wayah kieu teh langsung wudu salat. Manya aing umat teu aing inget bae ka Kangjeng Nabi mah enggak korobat ngala wudu. Ingat ka Kangjeng Nabi teh penting teh tahajud Allah. Ingat ka Kangjeng Nabi. Ngan ai Kangjeng Nabi mah salatna angel jasa saja make Quran aing mah jakul deui. Akur di Kangjeng Nabi. Udang-udangna atuh akur teh. Jadi mah ai Kangjeng Nabi mah pan suratna teh sakahayang Kangjeng Nabi atuh jar talar Quran lagi ti Kangjeng Nabi urang. Urang mah geus eta bae lecek kula yang gol. Masalah nu penting akur jeung Kangjeng Nabi udangna. Tuh meme subuh Kangjeng Nabi masuk ngagoler heula. Atuh urang yang ngagoler ngahajur mah keterusan ngagoler. Hai Kangjeng Nabi masya Allah marabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar ajirni minan nar. Ai urang mah lain asana pargel amat teh cangkeng. Ngadagoan imam mah ngagoler heureuh. Imam datang beres jana ngagolerkeun. Masyaallah. Tuh kitu wal guru eling ngaranjeun kabeh misaqahu ka janji Allah. Janji maneh nu pernah diucapkeun melalui Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakikatna maka Gusti Allah. Janji naon? Janji setia dengan bahasa sami'na wa ata'na. Yukutum sami'na wa ata'na fi kulli ma tamuru bihi dina sakabeh anu ku Gusti diparentahkeun wa tanha jeung nu ku Gusti dilarang tina berbagai pagawean nu abdi resep jeung nu abdi teresep tetep bae abdi bade nuturkeun sakumaha instruksi guru instruksi Gusti mentak moal aya wali bodoh moal aya teu kumaha ibadahna. Kumaha ibadahna mantak ulah ngahayalkeun jadi wali lamun jelema teu masantren ulah bae ka jeung teu masantren mah ulah ngahayal jadi wali ai lain boga anak bikang mah ngawalian mah lain wali lamun sabab teu nyaho ieu teh ka mana endeu kumaha ieu ibadah teh endeu kumaha de ka mana ieu teh kumaha carana pan hese aing teu mondok mah aing mondok mah pan lantaran perharina terus ngaji jeung guru unggal ngaji dibere penjelasan bari neuleuh praktek salatna praktek sagala rupana geus salila 5 tahun salila 10 tahun teh mun cara sauyup sainum majeng guru sauyup sainum balik jada geus teu cangcaya deui bisaeun ngeunaheun ibadah teh jeung serikeun batur mun cara yang serikeun teh sanajan ngadekluk bae batur ge lain deui lantaran nya mah teu pernah ngadekluk bae ge henteu pernah aya doktrin ti guru kan mantak mun teu masantren ulah ngayalkeun jadi wali moal we moal sakulah moal awas moal we sing ade komo eta belajar zikir di depan moal beres daek modar moal we lain lalagaan kumaha mah zikir bae atawa teu masantren kemudian nyana ngembangkeun zikir tek ceuli datang ka jadi wali bae moal hese jasa jadi wali mah hese lamun babari jasa jadi wali mah asalna di Cilongok ge jadi wali kabeh atau di Bojong ge bari nyeun home industry bari jadi wali sepatu dan lain sebagainya moal hese jadi wali mah kudu ngeuweukeun dunia di jero hate kudu ngeuweukeun makhluk di jero hate paneta lain bantrak-bantrakeun atuh cenah kula mah lain hayang jadi wali ieu zikir lamun kos kitu masalah ngan sing hade beusi kasurupan zikir sing hade lantaran kuari loba nu kasieupan zikir nu mabok zikir kaditu nawawaliana nah ieu teu beres lantaran guruna salah saetik ngaguru zikir mati dia heula naik ditaekeun ku guruna naik asalila nya kadeuleuna encan beres lah kumaha ditaekeun ku guruna lain cara surat ondang sebahkeun wiridkeun lain kos kitu
ti waliun mah ke di deleulanya ieu datang ka mana syariatna beusi engke diangkat jadi wali ketika aya batur nanyakeun rukun wudu teu bisa mah nya wali punya rukun wudu beusi aya diangkat jadi wali misalna Allah ngangkat jadi wali can nyahoeun rukun salat muridna ke nanyakeun pabatalan salat nah ieu teu nyahoeun tak eta teh mah nya wali bodoh. Moal aya waliullah bodoh bupati ge bupati jadi bupati di ilmu kabupatihan ilmu negara moal aya nu bodoh nu mantap ku pinter-pinterna tuh korupsi terus bae jadi gubernur moal aya nu bodoh mun bodoh atuh jada we atuh moal bisa ka dieu ka ditu mantap palinter jasa ku pinter-pinterna ieu nagara jadi kira aut-autan eta teh berkat pinter alhamdulillahirabbil di dunia mah nya bisa gonta-ganti mobil di dunia mah nya bisa keluar negeri bolak-balik gerapai dengan emang kumaha gitu tanggung jawab rakyat kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati bakal ditanyakan nah ieu urang keur carita masalah nurut ka parentah Allah ngajauhan larangan Allah janji setia teh sami'na wa ata'na abdi nguping abdi nurut eta eusina teh nurut teh artina fi kulli ma ta'muru bihi wa tanha mimma tuhibbu wa tukrim wa mimma nuhibbu wa nukrim. Naon nu diparentahkeun ku Gusti abdi bade ngalaksanakeun, nu dilarang ku Gusti deuk resep deuk resep bade dijauhan ku abdi. Etalah sami'na wa ata. Wattaqullah sing sarieun maraneh kabeh ka Gusti Allah dina janji-janji ka Gusti Allah nu geus dijelaskeun di payuneun Rasulullah dengan bahasa sami'na wa ata'na kade ulah dibubar janji Allah teh lantaran innallaha alimum bizatis sudur sanyana Allah maha uninga kana eusi nu aya di jero hate cacak-cacak jero hate kanyahoan ku Gusti Allah atuh pabigoiri maola nyahona Allah kasalian jero hate mah leuwih utama artina anu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah boro-boro nanaon jero hate urang ge kanyahoan bae ku Gusti Allah urang kuari diuk di dieu hate urang keur ngadengekeun ngaji Allah nyahoeun Allah ngupingkeun urang kuari teh geus geuleuan jembe lantaran di SMS buka boga urang di pengkolat nyahoeun Allah mah urang boga janji mantes ngaji deuk ondangan Allah mah nyahoeun jasa aya jelema datangna ka dieu teh deuk nuturkeun nasihat kiai cek kiai nu bagus cokot nu jore mah atuh tinggalkeun datang ka dieu mawa sendal jepit balik mawa sendal kulit eta nyahoeun Allah mah tahi jero hate urang nyahoeun mantak urang main-main jeung Gusti Allah lantaran Allah mah innallaha alimun biwatus sanyana Allah maha uninga ka jero hate urang mantak openan jero hati urang openan ieu teh lamun urang nyeri mata gegeraan ka dokter urang nyeri ceuli gegeraan ka dokter ka THT urang nyeri lambung gegeraan ka dokter dalem kemudian dan lain sebagainya nyeri teh ka dokter teu kunaon atuh aya jero hate urang hasud bae teu pernah datang ka kiai ieu hate hasud bae heran aing mah ieu si kiai eta budak-budak kok eta jadi loba nu ngajina aing kolot-kolot nu ngaji sial meureunana diteluh ku aing panyakit eta nu kos kitu teh ieu kudu kumaha ieu hate ieu ketika urang ngaji ketika urang naon aya hayang ka alamna kok lain kudu nyieuna endahan hayang ka alam ku makhlukna panyakit teh ria ngaranna ketika orang asa aing kagak aya di aing ilmu aya di aing segala aya di aing panyakit hate ujub teh ngaranna dah ku aing dibeli jeung hulu sia takabur teh ngaranna teh penyakit hate Masya Allah esek luar biasa ngaleungitkeun anak babarian kena luka bawa ka dokter panasilinan langsung cageus. Tapi ieu penyakit hate mah baduh ria hese jasa. Kemudian ujub takabur, komo tama cinta dunia.
Sedangkan penyakit pang gede-gedena adalah hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kangjeng Nabi teh apaan bade ka masjid, Kangjeng Nabi bade ka masjid, ai prak di hareupeun masjid aya aki-aki make tungked kieu berudin luar biasa, buukna panjang, matana moncorok. Cek Kangjeng Nabi sanjit, kula iblis. Iblis. Ke mana iblis? Asup ka masjid tadi nama cukup terjadi ya itu tunu keur sare bae lamun kula asup besi udang. Emang kunaon mun nyana udang besi ngana sehatan sakenanya nama asal udang bae teu eureun-eureun ngaji bae nyana mantek nyana hees lah kajeun kula mah moal asup ka masjid besi ka udang ke. Itu loba nu sejen mah bodoh sama salatna ge teu bener ieu. Dia pinter dia iblis. Kangjeng Nabi waktu kula teh profesional. Kangjeng Nabi kapanggih jeung iblis ngobrol. Mantak besi isukan orang kapanggih jeung aki-aki sing ade. Buah iblis saja. Masyaallah. Kangjeng Nabi teh iblis. Aya sabaraha rupa nu dipake karesep ku maneh ti makhluk Gusti jeung nu dipake ka bendu. Anu dipake ka resep kukula 15, anu dipake ka benduga 15. Loba amat dibejakeun hiji-hijina. Ieu mah simpulna bae. Simpulna bae mah kula mah nu dipake ka resep kukula makhluk teh hubbud dunya wa karahiyatul maut, cinta dunia bungpae eta teh modal kula mah. Modal kula mah jang ngagoda manusia teh sakitu bae hubbud dunya wa karahiyatul maut, cinta dunia jeung embung pae eta bae modal kula mah. Taku Kangjeng Nabi dibejakeun ieu lah panyakit tupang berat-beratna hubbud dunya wa karahiyatul maut. Nu mantak hubbud dunya cinta dunia ieu adalah ra'su kulli khati'atin, modal seluruh kejahatan cinta dunia. Cinta dunia teh modal seluruh kejahatan-kejahatan. Lantaran cinta dunia jahat mulai. Urang dek naiklah jadi bupati mulai kejahatan disebar. Karena cinta dunia tah. Kedudukan dunia, kemewahan dunia, apapun yang terjadi lantaran cinta dunia. Lantaran urang cinta dunia, urang jadi pemborong. Batur geus menang de order, deketan ku urang bupati sogok bolna. Isaka cinta dunia teh kos kitu babagi geus, babagi. Eta teh rasukul khati'atin. Cinta dunia lantaran resep jasa ka awewe itu. Sanajan geus boga salaki, kumaha bacaran bodoh salakina. Cinta dunia rasukul khati'atin. Pokoknya beres ya ku cinta dunia mah. Ngawarung leletikan lantaran resep jasa kana dunia. Kurangan timbangan anak. Sapoe ngurangan timbangan 1 kilo atau setengah kilo. Mun 10 tahun mejeuna jang ka neraka mah sakitu. Cinta dunia mah geus acak-acakan. Lantaran urang cinta jasa kana dunia ya cinta jasa kana dunia. Urang keur di pabrik, urang keur di kantor, urang keur di ladang, urang keur produksi sorangan. Berwira swasta, urang ke di warung, dar bae aya Adam lantaran cinta dunia kagok. Ojo salat anu bakal mau urang ka sorga jeung dunia nu hina. Cinta dunia mah bahaya jasa. Nomor kedua karahiyatul maut embung pae. Asa cinta dunia bage embung pae. Asa cinta dunia embung pae. Jelema teh anu mata hayang pae teh geus beak derat. Ada hayang pae. Beak derat ya, sawah geus dijual kabeh pake modal, ngejejes bae. Hutang sabelit hulu. Imah geus disegel. Pamajikan jeung anak balik ka bapana. Babaturan nu datang kabeh. Deuk dahar beas. Cek nanti mana baygonnya? Mulai baygon main geus. Mending bunuh diri bae. Eta lantaran geus jak derat kakarak hayang pae ge eta kos kitu tanya nama duniana geus eueuh. Dek kawin dibawa bebenena ku batur ka Lampung. Tinggalnya na bae hak bae. Oh, diteangan ka dieu teu eueuh. Mulai kuari di imah ngalamun bae frustasi.
Di babaturan geus ngasehatan heuy dunia tas daun kelor atuh awe kos kitu ieu neangan ben oh deui aing ngan hiji-hijina sa dunia panggelis Sri Kandi teh eta doang heuy eta sia batas sia beuntakeun tuh deuleu tuh urang Brebes hideung geus kada dibere urang mamana ge embung bae teh eta teh cinta jasa ka ditu ketika leupas tu itu da frustasi kakarak hayang pae. Jadi urusan dunia mah begitu salagi ku Allah dikocorkeun embung bae. Embung bae ta ieulah pajak itu panggede-gedena hubud dunia wa karahiyatul maut cinta dunia embung bae. Nu mantak urang kuari belajar ngajauhan dunia leletikan saeutik. Atawa dunia nu aya ja pamare Allah ulah pati diresepan teuing ku urang teh ulah pati diresepan dicuekeun deketkeun diri urang ka Gusti Allah sehingga urang teh kieu we mun sakisa Gusti mun teh mah abdi malam ieu sare haju maot hampura Gusti eta cinta abdi ka dunia cinta abdi ka macem-macem embung paeh teh ada embung paeh mah tapi abdi hampura Gusti bae jai sare teh kembang maot loba jasa tetangga abdi dulur abdi keluarga jeung sajabana nu sare teh haji teu hudang deui Gusti aya di abdi hampura deureus takos kitu deureus ulah asa aing bae ayo pokona mah aing usaha aya di aing duit aya di aing segala rupa aya di aing asa moal paeh bae tah eta nu kos kitu sakaju setruk bae tah tah sing hade karahiyatul maut nu mantak kita tafakur urang teh kana kitu urusan akhirat mitidi cabut nyawa datang ke jero kubur datang ke gedi hudangkeun ti kubur engke digiring ka ngasar inget-inget apa engke ditimbang amal jembatan Shiratal Mustaqim supaya ngerenyed urang teh tah lamun camat inget kadinya moal korupsi bupati inget kadinya gubernur inget kadinya menteri inget kadinya presiden inget kadinya ketua-ketua partai inget kadinya moal kudu korupsi ieu mah dedengean teh pohara jasa di sudut itu sakitu miliar sakitu triliun di sudut itu sektor anu sakitu triliun sakitu miliar Masya Allah eta duit urang geus teu kudu dicaritakeun lah ja ieu keur harariwengeun asana Indonesia teh beak dicaraplokan ku nyala bae ieu korupsi itu korupsi ieu can aberes ieu korupsi deui ieu kuari ge ieu geus aya diteliti deui bae menurut penelitian aya 3 kasus anu buade jasa ngaleuwihan ti kasus anu kuari terjadi aya 3 kasus ngan anu non kitu ngaranna anu neliti kasus eta kuari deuk dibunuh mata kelulumpatan ka kiai mung bae saja ieu datang ka kula peneliti di bidang anu geus aya kasusna 3 leuwih tibatan eta ngan kula kuari keur deuk dibunuh bae mantap lulumpatan bae geus dijadikeun pingpong ti kantor ieu ka kantor ieu ti dieu ka dieu jadi kula mah kuari minta salamet bae ka eta teh kos kitu di Indonesia mah moal anggeus-anggeus kajen kumaha ge ka eta teh luar biasa ku sabab naon teu inget ka jembatan Shiratal Mustaqim lamun inget ka jembatan Shiratal Mustaqim cara urang kabehan rep ngaji di dieu lain inget-inget teh emang urang ge udah hutang ieu sebenarnya mah nyili bae ka dieu besi aya di ditu tapi nu jelas lain justru urang teh keur menikmati ruhani urang iman coba urayan Al-Qur'an kumaha balik teh akan merenung oh horenganan kos kitu disederhanakeun cinta kana dunia teh ai modal mah digedean ngan disederhanakeun cinta kana dunia eta geus lumayan inget geus kabelah dituna karunya ka karyawan kabelah dituna teu pati korupsi teh eta teh geus rada deureus mun teh mah nyana jadi pemerintah nu jujur atau setengah jujur atulah jujur jasa mah jang moal aya hese jasa kamari aya tah ti Lampung deui datang ti Lampung nyana ge sarua deui deuk dikajaksaankeun lantaran ngabongkar kasus korupsi cek nyana teh deuk kumaha atuh ieu lantaran ieu teh dibongkar teh maksudnya supaya jujur ternyata nyana sorangan nu ngomong ternyata sulit jasa yang nembongkeun kejujuran jeung keadilan di Indonesia. Jadi lain dua berarti teu jalalujur kabeh. Teu jalalujur kabeh ieu teh tah deuk datang ka iraha tuh hirup ke jamal kebal di dunia mah. Huang heong naik mobil itu paeh. Nah ieu jembatan Shiratal Mustaqim geus kadeuleu bae. Matak lamun sok ngaji mah sieun bae sieun. Sieun deuk nimbang ge gulang dari timbang ge dikurangan. Shiratal Mustaqim masalah. Shiratal Mustaqim
dilempengkeun deui lempeng kurangan deui lempengkeun deui asa aya bae nu ngabisikan aya ngaji mah kitu tah aya ngaji mah asa aya bae di jero hate bisikan-bisikan teh dikurangan ye nah ka eta aduh lempengkeun deui tungtungna mah angel kasuguh 10 tahun aing dagang kieu-kieu bae gara-gara ngaji ya sebenarnya. Nah, kadeleuna mah di dunia mah bangun sederhana bae horenganan keur perang jeung nafsu. Maot bae ditimbang. Becak malaikat sia teh lain teu bisa ieu teh ngurangan timbangan. Tapi sia teh pan sieun akibat ngaji bisikan di jero hate teh sia perang, tah ku perang eta lah ieu timbangan teh jadi ngalobaan ka bagus. Salat sia teu pati bagus tapi perang dina timbangan tanya hojasa. Mantak cek Kangjeng Nabi lamun nyaho per harina ieu urang teh setiap urang ngalaksanakeun kahadean perang jeung nafsu eta teh nambahan timbangan bagus. Setiap urang per hari ngalaksanakeun maksiat eta teh nambahan timbangan goreng. Mun urang inget kadinya bae ta cek Kangjeng Nabi asana manusia bener kabeh. Nah iyalah urang teh ku sebab poho. Mantak si hade ate urang dideulekeun ku Gusti Allah ketika nimbang Allah nelekeun innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum ate urang dideulek bisa jasa urang-urangan timbangan bisa jasa urang teh korupsi timbangan itu kene waktu itu kene di pemerintahan ieu teh hak batur sabenerna mah bisa jasa ku aing da aing mah kepala pimprona dan lain sebagainya tak bisa tapi Allah nelekeun tak berjuang urang ku sebab teu korupsi eta nu bakal nambahan timbangan kabagusan. Nu mantap lamun urang cicing di pemerintahan aja urang jujur sorgana ka tiheula pan tiheula ka sorgana. Sab'atun yuzilluhumullahu yaumal la zilla illa zilluh. 7 golongan manusia bakal dipayungan di akhirat. Saat payung naon payung aras. Saha di antarana al-imamul adil. Tanggeulana ka sorga bari dipayungan ku aras Allah lurah nu jujur RT nu jujur camat nu jujur atuh eta lurah teh gadadahan rakyat tah hoi Pak Haji ayo ka sorga rah kok bisa teh heula aing mah kan jujur jadi lurahna beres aing mah matak geus aing mah diintegrasi na ieu ku malaikat aing mah beres eta pan eta aya ieu amat yeu aras nyuhan aing jadi lurah teh heula ninggalkeun kiai jeung ustad podol sero moal sana. Cerita Al-Imamul Adil, camat ninggalkeun rakyatna, bupati ngadadahan rakyatna, komo presiden mah diiring ku malaikat. Sabatun yuzilluhumullahu yaumal la zilla illa zilluh. 7 golongan manusia bakal dipayungan ku aras Allah. Di saat payung lantaran produksi payung, boro-boro produksi payung egal ge eueuh. Sepotek payung sanu nyeun pabrik Korea lagi baralik ala lajur. Ka ieu tapi aya payung Allah. Tengetkeun ieu sab'atun yuzilluhumullah bakal dipayungan ku payung aras Allah. Yauma la zilla illa zilluh di poean nu boga payung kecuali Allah. Saha nu nomor kahiji al-imamul adil. Pait adil teh. Jadi pemimpin adil teh pait. Boro-boro di kelurahan, boro-boro di kecamatan, boro-boro di kabupaten. Jadi ustad ge, jadi ustad. Nyana kita ngabagikeun sholawat anu Pak, dikorupsi ku ustad. di Cikupa mah dikorupsi, kita dibagikeun di ka ditu, dicekel ku nyana, diasukeun ka dieu. Aju ngarembet ka Cilongo kuari, aya di Cilongo ge hiji. Tapi Cilongo gandul lain di dieu. Eta korupsi mah jalan bae di mana ge. Ngabagikan berkat gitu kayak biasa nu ieu ka ditu nu ieu ka dieu kencang ka dieu kitu tah eta teh karena korupsi hese jasa yang jujur jeung adil teh nu mantap cirina jelema jujur jeung adil cak Kangjeng Nabi hiji bae naon dituturkeun ku umat eta jelema jujur lamun teu dituturkeun ku umat eta jelema teh jujur kajen ku umat kajen zahirna hebat batinna teh jujur asal teh dituturkeun ku umat mun kiai teh jujur mun teh dituturkeun ku umatna lamun pemerintah teh jujur cirina pas kitu bae nu mantap pang gede-gedena dosa imam anu teh dipake karesep ku makmum lamun aya hiji imam makmum teresepeun eta teh jujur jero hatena mending ulah jadi imam haram jadi imamna ceuk ahli tasawuf sanajan babacaanna bagus makmum armungan di imaman ku eta mending ulah jadi imam eta teh kos kitu teh nandakeun batinna teh teu bagus urang teu bisa nyeleukana batinna da lain wali
Tapi aya cirina cek Kangjeng Nabi asal imam dipakai karesep ku makmum eta jujur. Atau imam teh dipakai karesep ku makmum eta adalah teu jujur. Tah ieu teh imamul adil, ieu yuzilluhumullahu yaumal la zilla illa zilluh. Dan mentek ge sing hade wattaqullah kudu sieun maraneh kabeh ka Allah lantaran Allah mah innallaha alimum bizatis sudur. Allah nyahueun ka jero hate urang. Cacakan ka jero hate nyaho atuh komo di luareun hate mah mata urang neuleuh awewe atuh urang ge nyaho atuh komo Allah. Babaturan urang ge nyahoeun babaturan mata sia tolol. Ulah ku Allah ku babaturan bae dideuleukeun. Sia jelalatan mata-mata. Itu berarti sih mah lain gitu ya asana beda jeung nu di ieu mah. Eta bata bae ge mata. Yeuh naon karang-karana tual toel curug urang. Tual toel. Justru ada unu nyahoeun gitu. Allah nyahoeun. Boro-boro Allah babaturan ge nyahoeun. Tapi hate mah pan babaturan mah teu nyahoeun. Malaikat gitu nyahoeun ka jero hate malaikat. Malaikat teu nyahoeun ka jero hate iwal hiji. Allah Subhanahu wa ta'ala mantak engke di akhirat aya nu ditimbang amal kagetkeun jasa malaikat. Bagus jasa. Datang ka ieu kabagusan eta teh mentong. Kontreng. Malaikat itu halamat bagus. Barang dideuleuh salatna jangan zuhur doang, palingnya make sunah ge biasa-biasa bae. Penting tahajud jangan 2 rakaat. Suratna mah kos kitu, sedekahna jangan saeutik jasa. Hajina kitu keneh. Ya ieu mah saeutik ieu tulisanna tapi barang ditimbang kontreng. Beak kabeh adak tadi mun aya keneh mah ka dieu tah. Ih hebat amat ieu. Amal naon ieu usul ka Gusti Allah Gusti. Ja'ai dina buku nama malaikat hafazoh kencakatuhu raqib jeung atid eta teh aya ngan sakitu tur jagan sakieu ieu amal naon mau bagus cak Allah sia mah teu nyaho malaikat nyana pernapasna selalu zikir ka aing sia teu nyaho Allah lempangna Allah diukna Allah inget ka aing selalu sia nu nyaho mantak geus mah sorgakeun malaikat ge kageteun teu nyahoeun lantaran malaikat mah ngan teukeun nulisan ge aing ngaji tulisan mata neuleuh awe tulis eta we kos kitu tah balik ngaji nyana teu boncengan aya randang ora dibonceng tadi tulis aku malaikat aya tah aya ke janji eta minggu hareup janjian atuh teh biasa teh aki-aki ongkoh kitu ongkoh ditolol tah aki-aki kok cenah kieu nyahoan bae aing nyaho deui jabikangna bebeja ka aing balik ngaji di Bonteng cenah ku Ki Haji. Ki Haji ada orang mana? Eta dirahasiakeun. Aduh masyaallah Gusti. Tah ieu siga de Allah mah nyahoeun jasa ka jero hate urang. Ngamatak pa bisa-bisa geura ngulinkeun hate mah urang pa bisa-bisa. Abe begitu ditimbang tak urang teh bagus. Hasud teh hasud urusan hate. Salat mah bagus, zakat mah bagus, tapi urang boga hasud tep jadi jore jasa. Rugi jasa mana tamat Quran mah sababaraha kali tapi hasud. Ngarusak kana segala rupa. Lantaran riya tuhbitul amal. Hasud tuhbitul amal. Ngalebur kana amal. Urang boga riya, amal hancur. Urang boga hasud, amal hancur. Maca Quran tinggal maca Quran dikiaikeun tinggal dikiaikeun tapi di jero hate urang aya hasud jeung aya riaan tah eta nu bakal ngarusak mah cak malaikat sakieu bagusna ieu amal zahirna mah syariatna bapan ieu jore Gusti aya naonan ieu atena hasud nyana teu rapih jeung kiai deui nyana mun aya kiai anu embung nyana mah di riungan teh teu hayang aing mah kabangi jeung kiai eta mah geus embung mah aing pokona mah datang ka pae tah eta teh naon teh hikdu tah penyakit eta tah Panyakit eta nu teu leungit datang ka bawah pae nu mantak ge maningan ngadoa ka Gusti abdi mah maot teh hayang ulah aya ria Gusti cabut ieu ria Gusti paeh mah abdi hayang ulah aya hasud atuh menta ka Gusti Allah ieu aya naon jero hate hasud bae ieu aya naon ujub bae ieu aya naonan jero hate Gusti menta ka Gusti atuh sebab jelema hasud mah beda kadeleuna hasem mun kapanggih teh alabatan tai ucing hasem hasud hasud eta. Ih, sarajan udang-udang gede, sanajan nyana teh hebat jasa amalna, jelema hasud mah katara bae. Katara lantaran aya korena, tak eta ditimbang amal, sakitu hebatna nyana. Jadi kiai mun kiai teh mah, jadi pamimpin mun pamimpin teh mah, jadi kokolot mun kokolot teh mah, aya bae hasud, timbang. Eta amalna lebur kabeh neraka. Nauzubillah min
dari hate kan mantak aya we metodena cara ngabersihan hate urusan ruhani ieulah ahli batin disebut ahli tasawuf nu norekat tasawuf doang teu norekat paring bisa ngaharamkeun sapeker jelema tasawuf doang teu norekat haram teu sapeker haram sasalaman jeung nu make sapeker haram mun aya masjid aya sapekeran ulah salat di dinya kitab mana nu nitah kos kitu tolol kaita ngaranna tasawuf eje nu kos kitu teu boga guru teh tasawuf kos kitu mah teu boga guru nu ngaharam-haramkeun sapeker eueuh ti ditu da sama sekali urusan tasawuf urusan masing-masing lamun dek make syariat atuh meureunana kudu make dalil syar'i sedangkan dalil syar'i mah tapi alat mah kumaha maklutna lamun dibawa ka ilmu tasawuf urusan masing-masing pribadi jadi jalan atuh kos kitu mah jang diharamkeun jalan naon bedana sapeker mah jeung kacamata naon bedana jeung mobil naon bedana jeung bakiak naon bedana jeung golok kitu bae tah mah geus lamun teh mah jelema tasawuf teu norekat bakal ngaharamkeun sapeker haram cak ngana teh atuh eta di Mekah make sapeker hese sampai kos gitu ngantak membut eta paling kos gitu asal aya masih ada sapekeran haram budak kadinya kecuali ngiuhan pakai hees naon deui pantolo eta kos gitu jadi keluar tina aturanana tah lamun tasawuf bari torek sebab tasawuf mah baju torek katruhna kakarak di dinya bakal utar atur ngatur make latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul khofi latifatul akhbal latifatul nafas latifatul qalb tina latifatul qalbi teh di dieu teh aya panyakit di dieu teh tah tina latifatul ruh sarua bae tina latifatul sir sarua bae latifatul akhfa kopi dan lain sebagainya lamun teh handapeun bujal kaluhur ka dieu karana latifatul nafsi eta teh latifatul nafsi teh nafsul ammaratu bisu penyakit teh eta aya sabaraha hiji bukhlu dua hasud tilu ria opat ujub tah eta teh tah ti dieu kaluhur ka dieu al bukhlu al hirsu wal hasud wa jahlu wal kibru terus wal godob teh ti dieu tah eta ngarahan eta bae ge terus kurang dizikiran teh kebel plas bae urang ngeunaheun masyaallah nikmat plong bae neuleuh jelema teh damai bae urusan pagaweannya damai bae kecuali keur nganasehatan kapanggih jeung jawara sasalaman beuh hangat jeung jawara kapanggih jeung pamarentah nu kosop korusi pelukan sarua jeung pamalingan ge pelukan urusan maling urusan nyana urusan kemanusiaan mah nyana jelema urang jelema nyada diciptakeun ku Allah urang diciptakeun ku Allah iya tuh biasa bae ulah kieu kapanggih jeung jawara tasawufan sama nu kos kitu teh tasawufan teu bisaeun tah ngulinkeun batinna teu bisaeun kapanggih jeung camat haram aing mah kudu kita salaman jeung camat mah enet sia camat ka ditu teu beres sia mah eta can bisaeun ngajina kos kitu mah kuduna kumaha camat sia dia salaman alhamdulillah kumaha kaayaan dia camat alhamdulillah kumaha ieu kauntungan aya rada korupsi kiai alhamdulillah teruskeun mat urusan ziat sama urusan ziat mun aya leuwih na bakal dieu mah teh cik mah oke Golkar toko gitu mah jadi biasa bae urusan kemanusiaan biasa gerage Kangjeng Nabi jeung kafir kitu Kangjeng Nabi jeung musyrikin kitu Kangjeng Nabi jeung ahli-ahli na kitu jeung sajaban biasa bae ta eta teh naon bersih batinna lantaran urusan balik urusannya masing-masing nu penting urang bagus numetak selalu hangat bae jeung sasahage lamun jelema nasawuf teu norekat kakarak api lain bae kakarak aya nu make samping ka handap teuing bae guys samping handap teuing tah haram sia ditarima sia ku bumi cara aing ye tah dibitis PKS ye eta tasawuf kos kitu teh teu ngaji nu kos kitu janggot sunah nabi ulah sok aja dikeun NU teh bleon tah NU teh make janggot tah PKS deui bae pan eta eta teh cegekan lain kitu lamun lain keur ngaji mah biasa bae sih ke mun keur ngaji bejakeun fadilah-fadilahna saat mana urang ngabejakeun kitu mah keur amprok nah ye contohan ye ku aing ye tuh calana aing mah kadeuleu jadi samping ka luhur calana ka handap
Kadeuleu ieu disebutna calapatul muin ieu kos ieu. Saya hayang nyaho mah tah ieu teh urusan Kangjeng Nabi. Jawab ku urang, lantaran calanana kuari dipake ku si Mbak aing beusi akur. Jata teh calana santri kuari mah dipake ku si Mbak. Setengah tuur teh. Eta teh tak urang teh teu meunang cegekan kitu lalauna. Saat mana urang teh mun keur ngaji sadaek mah. Keur ngaji mah bejakeun. Kitu mah keur muasarah biasa-biasa bae. Orang sesalaman ditarik. Quran memang sok maca sampai haram. Bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Cabok-cabok kieu kos kitu ieu. Bisaeun tah mah kieu kos kitu bae. Geus ulah dionang ariung ah. Kieu kos kitu mah dionang ariung. Ieu nggak teh hayang ieu. Sakalian teh hayang dionang abak. Terus teh dionang-onang mentanya na. Ieu. Ini hade wattaqullah ngan urusan batin mah kudu di tempat-tempat tertentu, kudu saat-saat tertentu. Ngan ieu mah ngabejakeun doang innallaha alimum bizatis lalaunan urang kuari bae. Jadi henteu kitu make secara praktis, secara umum bae urang babarengan. Lamun secara praktis berarti urang kudu siap segala rupana. Artina siap ninggalkeun dunya lalaunan menuju kejernihan batin. Tuh, mulai kurang diopenan. Terus diuk lain sa diuk-diukna, lempang lain sa lempang-lempangna. Hudang tipeting tapakur lain sa tapakur-tapakurna. Ngan jeung Allah bae ngobrol teh ngulinkeun batin. Engke dibere ku Gusti Allah faed. Kabelah dituna aya terasa lain deui kok aya ngeunaheun. Eta urusan Allah. Kabelah dituna ngeunaheun jasa ngeunaheun geus nyaritakeun nikmatna batin teh iwalti ahli batin. Nyaritakeun ngeunahna salat iwalti ahli Allah anu geus bersih batinna. Kitulah ialah innallaha alimum bizatus sudur ku ayana Allah uningaeun kana jero hate urang maka yu urang babarengan urang pada ngabersihan hate. Di mana bae posisi urang boh jadi santri, boh jadi ustad, boh jadi kiai, atawa urang teh jadi pemerintah, atau jadi petani, atau jadi pedagang, kumna bae urang babarengan bersihan hate lantaran anu bisa nyalametkeun urang asup ka sorga mah adalah bersih hate. La yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ya ayyuhalladzina amanu wallahu a'lam